Sebelum menonton jangan lupa, bantu channel kami, agar lebih berkembang dengan di like, share, dan subscribe. Terima kasih. Iya, anu sabener kaganjilan keriungan urang. Dibedakan ku Gusti Allah. Nanti disaruakan di riungan anu lain. Iya, tempatna riungan mimitina naon anu ngayakin kaganjilan manusia. Beda di artian anak iya menangkap sakti Gusti Allah. Alhamdulillah. Ina ibadah urang atau ibadah anu 70.000 di mana tempatna, di mana kampungna, di mana negara anu ngayakin kana kalimat atau ibadah anu 70.000. Saukur ngagemporkan, saukur mukakan, saukur ngabejakan tina hadisna. Tapi dipigawai ente ari urang, alhamdulillah. Geus apal kana hadisna, geus apal kana naonna, dipigawai ku urang, dilaksanakan. Tapi artianana geus aya hasilna. Alhamdulillah. Sakabeh karuhun urang, geus salamet, geus uncang-uncang dirian ujian. Alhamdulillah. Komodi sholawat kamilah, sholawat naria, urang geus ka aku, di mana jumeneng nahudamna sholawat naria, geus jadi tanggung jawab mantan napi artinana, engke urang geus balik di alam dunia lain saukur di alam dunia ke di akhiratna bakal menang sapa hati mantan Allah. Ulah dianggap enteng sholawat naria anu ku urang dibaca bakal ngabantu kana kahirupan urang wayahna keur anjeun anu kenging paniatan dina masalah putra anjeun dadin wayahna aoskeun sholawat kamilah anu seueurna 100 uang sulan tujukeun ka putra anjeun supaya naon supaya salamet supaya dilancarkeun. Amin. Iya, geus jadi katang tuan kami, Ustaz. Dititipkan ku anjeun mujib. Anu ku anjeun sok diangge insyaallah bakal nuturkeun urang kalina. Amin. Naon pikeun nunjukkeun tina kasusahna tina pelajaran anu diberikeun ku guruna Allah. Ngan keur anjeun anu jadi sepuhna wayahna. Salawat kamilah. Bada maghrib tujukan ke putra anjen. Mudah-mudahan ku syariat na anjen mau salawat kamilah. Salawat naria. Bakal ngebantu kan kehidupan jadi putra anjen. Bohnya dia boh kemis angkatnya insya Allah. Kami mual cicingan penta hadirna kami ku anjen. Penta bantuna kami ku anjen. Ridho bikin kami ngebantu na ikhlas bikin kami berjuang na bikin ngebantu ke putra aja. Alhamdulillah. Nasehati kami ditungtungan nepi na ngadu akan putra na dulur urang.